Mugi ku ngalaksanakeun syukur bin nikmat kalayan hidmat milangkala Cianjur ayeuna mibanda ajir sajarah protekanna sakumna warga masyarakat jeung pamarentah Kabupaten Cianjur anggoni ngaronjatkeun pangwangunan Kabupaten Cianjur dina sakala bidang kalayan contoh-contoh tur pinuh ku kaikhlasan hadirin Cianjur kiwari Cianjur kiwari Cianjur di ulin tanggal nu abadi jeung kuring dipieli dina tepung daunna Alam endah di papaes gunung gede udagan harapan Cianjur musuki mukini seni budaya na luhung ajena somiah kasema luhung di pasana dina tali gadang ulah pagiri-giri tali pagirang-girang tampian urang leumpangkeun paniatan urang sadaya bari teu kendat merdih ka Allah nu marbang alam sangkan panggih jeung kabagjaan arendeuk saéga sabobot sapihanéa panajan urang beda jadi panajan teu ngahiji tapi ngadegdayu Usir pamarentahan urang rojong pangwangunan di Cianjur jangan Cianjur ngawujud jadi Cianjur nu sepi jempling panung rampung nu digarawe lan simpe hate kaum buruh na teu karyawanna tanggal nu abadi dipi eli dina tepung tauna sujud syukurna kuyasana pajuangna alam endah di papaes gunung gede udagan harapan Cianjur musuki seni budayana dukung ajena somian kasemana